Aing lamun isuk paeh berarti ninggalkeun hutang, sedengkeun lamun aing paeh boga hutang, roh mal bisa ngajawab kape di jero kuburanan. Timbullah nyulusup nur ilahi, set ih mun aing isuk paeh kumaha tuh rugi amat, hanya sebuah mobil Avanza, hanya sebuah mobil Kijang anu kurang dinikmati nangan sekadar sakit tapi di jero kuburan nu bakar berhadapan jeung Allah urang kape, tanda bahwa urang teu bagus. Duh, balik ngaji bebe ja ka pamajikan Neng. Eh jeung urang ngeridit teu bagus ja kadenge ku Neng. Heeh. Urang ngeridit teh jadi yuk. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya. Urang teh keur ngabahas tentang bugot, tentang pemerintahan anu henteu disetujui ku rakyat, atawa pemerintahan anu keur didemo ku rakyat. Maka di tengah-tengah nyaritakeun bugot, kimusannif hadzal kitab nyaritakeun tentang ngadirikeun negara, ngadirikeun pemimpin di negara urang mah negara Republik Indonesia, demokrasi tetap kudu aya pemimpin, presiden ngaran. Nu alhamdulillah mimiti Bung Karno, kemudian Bung Harto. Mantas Soeharto sakeudeung B.J. Habibie. Tas Habibie teka caritanya na kuargi mana ayana. Kuletik meureun teu kanyahoan. Ganti mantas Habibiku. Usaha. Geus ku Gus Dur, Megawati, kemudian atau SBY, kuari mah presiden urang. Dek kuku mahage tetep presiden urang tete. Dek pantes, dek te pantes presiden urang adalah Jokowi. Kudu diakui tetep presiden urang dek kuku mahage atau dek kuku mahade. Sakitu gederes bisa seri kayaknya. Artinya dek presiden urang kita. Kajin kuku mahage presiden urang. Dirasakeun ku urang setelah ganti presiden, dolar naik melambung. Perekonomian kuari keur ngarayap. Perpolitikan urang mun nyaho di jerona bakal sieun. Ngan lantaran teu nyaraho biasa bae urang. Nu mantak aya bagus teh urang bodo teh. Jadi tenang-tenang wae urang teh, ku bodo. Padahal di jerona mun dideuleuk ku urang aya naon sih di Indonesia? Lantaran kok prajurit Amerika turun ku hari aya di Bali. Kok Cina bercokol di urang? Kok aya di negara Timur Tengah nu ka urang? Kok aya sababara pemimpin nu asup ka negara urang? Aya naon di negara Indonesia? Ieu deuk dikumahakeun jeung deuk dikawanakeunana urang teu nyaho. Bodo ngaranna, ku bodo jadi tenang. Kalem-kalem bae urang mah bodo teh atuh. Salat ge bodo mah tenang bae. Allahu Akbar, kumaha teh kumaha? Lah, mun ditanya Allah mah nyahoan yeuh. Beres luhur teh jelema geus kitu eta. Atuh, emang bisa rasa kitu atuh deuk kumaha. Geus teu diutar diatur deui. Urang mah pan salat teh mimiti ngatur cai na wudu na ieu. Bener apa henteu cai sah tah henteu dipake wudu na. Terus make syarat, terus make rukun, beres wudu kemudian salat.
make pakaianana nu kumaha di samping jang nutupan aurat adab-adabanna lantaran ieu teh pan dideuleuh ku Allah pantes apa henteu sih menghadap ka Allah model kos kieu aing ieu diperhitungkeun ku urang henteu make lepis los. Make lepis, make kaos hideung, pet dikatukangkeun. Salat Allahu Akbar beres geus. Lah cenah kiai ka Allah mah nyahoan ieu nyaho aing ge. Naon bedana sia jeung kenek nu mundurkeun mobil ieu? Tuh beda tuh. Sia ngarep ka Allah gadat Allah mah teu ka deuleuh ieu kumaha sia mah. Teu ka nyahoan ieu ku atuh sia mah sakitu ayana tuh kitu bae. Tapi lamun urang bisa deuleuh make mata hate ngadenge make ceuli hate isin salat model kos kitu teh henteu mateunana adab nu eueuh ieu tak urang teu pertimbangkeun kunaon eta bodo ku bodo tenang-tenang bae biasa bae henteu salat likum-likum beres ngaroko geus teu babacaan teh lah terus Allah mah nyahoeun nya dalil ngan eta do Allah mah nyahoeun. Oh, masalah bodoh jadi tenang. Geus di akhirat daga atuh nu bodoh ngaranana ge. Tenang bae jana mah di akhirat. Kalem bae di akhirat mentek ngeuneuhkeun jadi bodoh. Al-amila madzhabala. Nu bodoh geus teu puguh nyikut. Hati teu puguh nyikut kumaha madzhabna bae. Kadang kos urang, kos ahli sunnah, kadang kos Muhammadiyah, kadang kos Persis, kadang-kadang kos itu tu bodoh ngaranana ge. Eta bodoh nu kos kararitu teh. Nah ieu urang bodoh politik teh nyaona naon jeung dibobodoh ku. Sakumaha nu kukula dicaritakeun sabenerna teu ngepas Presiden Jokowi ku ari teh ngan begitu deuk diturunkeun lain teu mampu babari jasa nurunkeun presiden teh gampang jasa sebab dipilih ku rakyat diturunkeun ku rakyat. Ngomong mah kecil. Baba mangumah di negara demokrasi mah ada kekuatan tentara ada rakyat. Cuman yang gantina saha, yang gantina saha? Iyalah nu hese teh cakula ge di bulan Rewah, di bulan Rajab nyaritakeun jang ganti. Boh cenah ambalaya kiai. Sia mah neuleuna sasa urang. Hartina hese jang ganti teh cokot Partai Golkar. Golkar teh solid. Lantaran Golkar teh kabagi-bagi lamun naik tu nu ieu ngamuk, naik ti nu ieu ngamuk teu solid ngaranana. Patut teh jadi presiden teu bisa. Kos kitu sok kudu diterangkeun bae. Anjeun jadi dosen sakeudeung ieu lah ngaranana. Eta para raham aya nu ngomong mana cenah ganti nu jeloba kiai cecek ieu ganti sia mah teu paham politik. Cokot ku ari di petilu, petilu acak-acakan. Cokot di berbagai partai, pada teteh kudu boga partai, partena acak-acakan teu solid, boro-boro partai nu lain, partainya nana ge acak-acakan, deuk kumaha bisa ngagantian nana. Tuh, aya jelema pinter jasa kuari di luhur, aya teu boga partai, peot jasa. Leutik jelemana, pinter. Eta keur dipermasalahkeun kuari, siapa apa henteu, nyanana jadi presiden, siapa teu leutik jelemana kuru. Leuwih kuru tibatan Jokowi. Atuh nu aya ge teu pantes komo eta meureun. Nah, ku ari deuk dirapihan lantaran eueuh nu solid partai. Berarti kan aya nu maen nu jago di Indonesia nu ngacak-ngacak partai. Geus diperhitungkeun gunyana lamun ieu partai solid engke bakal ngehajar diacak-acak heula gunyana. Teh sehingga eueuh partai nu solid hese jang ngagantianana. Kos kitulah seputar negara eta kakarak global. Encan mun dirinci tek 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 tek. Wari urang nyaritakeun tokohna ti Golkar ieu patilu di babari nyaritakeun kos kitu. Sapira Indonesia jajalama deui kaitung tek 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 teh hese-hese amat. Tuh hese-hese amat babari. Cuman ieulah keberadaan urang kos kieu hese kasolidana. Maka wallahu alam tinggal ditunggu 2 bulan deui, lamun 2 bulan ieu rapi insyaallah lanjut. Mun 2 bulan ieu teu rapi wallahu alam bisawab. Bisa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kuari keur diurusan kuai kuai sebab naon perekonomianna mungsrut kuai teh ieulah lamun negara ekonomi teu jalan atau politik geus teu jalan ai negara mah moal bangkrut. Degekeun ku Celisia dongengna negara bangkrut moal aya. Nu bangkrut mah politik. Nu bangkrut mah perekonomian. Kembalina politik jeung perekonomi ka rakyat. Negara mah moal bangkrut. Nu mantak moal bangkrut atuh jelema titah malayar pajeg kabeh deuk bangkrut kumaha. Negara mana nu bangkrut eta mah ngomong doang negara bangkrut, negara meuweuh negara bangkrut moal aya. Setungtung aya presidenan aya kepala negaraan negara mana bae moal bangkrut tu bangkrut rakyat. Negara mah moal bangkrut ya kurang kuari malayar bae duit da ka mana ulah ditanyakeun goblok. Tama kumaha kepala negara, tama kumaha gubernur, kumaha bupati, sia mah mayar bae adapun ka mana ka manana kumaha aing goblok meureun sia mah. Ulah ngomong ulah nanya. Ye, pan sia mah kitu amat jadi bupati na. Ulah nanya, pokona mah sia mah mayar bae geus aing ka ditu nama. Engke aing naek ku siap pilih deui bego meureun sia. Ieu si sia terbego aing, kabehan. Seakan-akan seperti kitu negara urang teh. Demokrasi apa lain wallahu a'lam. Pilih aing, mayar pajeg sia ka aing. Adapun duit de ka mamanana ulah hayang nyaho sia kumaha aing. Ji, bupati kieu urang teluh wae yuk. Teluh maningan ge kana bureuteu ieu beutengna ieu. Ulah kitu cek yeuna. Udah bener di urang kot. Je, APBD entah gerang sabaraha, kota sabaraha, di gubernuran sabaraha. Ieu teh pan rakyat teh bodoh teh nyahona naon, teh nyahona naon ieu ku teh nyahona naon tentrem. Teh ada urang teh nyahona naon ku teh nyahona naon teh jadi tentrem, bupati ge tenang, kalem, biasa bae ge teh isine ge pagi jeung rakyat teh. Bupati salah teh teh isinan ka panggih jeung rakyat, bupati bego meureun tah mah. Ya tuh rakyat teh bego ieu. Geus ieu mah bego jeung nu bego mah salah, bararego kabeh. Teh kana saperti geus kitu tah. Ieu keur carita negara kudu aya pamingpinna. Ieu nu diceritakeun ku urang. Milih pamingpinna kudu make syarat 10. Hiji syaratna jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati teh kudu musliman, agama Islam. Nomor kedua, mukallafan kudu mukallaf, ulah nu edan, ulah budak leutik. Tilu, hurun kudu merdeka, ulah abid. Opat, dakaron kudu lalaki, ulah cewek. 5 kudu bangsa Korosian Koresian eta teh hartina mah nu boga pemikiran nu kuat. Nomor kagenep ka7 kagenep adlan kudu nu adil boga pertimbangan-pertimbangan secara syar'i. Nomor ka8 nomor ka7 mujtahidan kudu anu mantap ijtihadna otakna brilian. Nomor ka8 sujaan gagah jadi pemimpin mah. Ketika aya nu neko-neko nyana dihareup kan gagah ngaran. Urang jadi boga pemimpin puluh ya pleter. Nomor ka9 zaroin nu ngabogaan pemikiran anu istimewa cemerlang. Lantaran ieu teh negara. Di jero negara luar biasa jelema teh lobana. Berbagai-bagai keayaan kehidupan manusia nu aya di negara. Tah kalangan elit, kalangan setengah elit, kalangan anu non elit, rakyat jelata. Ieu kan beda-beda. Eta teh kapan di bawah naungan presiden. Carana kumaha jangan ngamajukeun kelas elit, carana kumaha jangan ngamajukeun kelas tengah elit, kumaha jangan ngamajukeun rakyat. Eta teh kudu boga pemikiran anu cemerlang zaroin wa samin jeung kudu boga dedengean urang torek. Boga presiden torek hese. Ambasorin jeung boga dedeulan wanutkin jeung boga ucapan bisa ngomong etalah syarat jadi pamimpin. Sahna jadi pamimpin teh nomor kahiji bil bayati di beat.
ya nebayatu ahlil hili wal aqdi minal ulama war ruasai wa wujuhin nas dipilih jadi pamimpin teh dumilihna ahlul hili wal aqdi ulama-ulama pemimpin-pemimpin tokoh-tokoh masyarakat numilihna jangan maju ke negara berarti nu kudu boga wawasan kaharep deuk dikumahakeun ieu negara ulah nini peot dituntun aki-aki gagah mah nya aya aki gagah emang pan nini peot aki-aki gagah aki-aki titah milih nu buta titah milih dan lain sebagainya nu gering eteh nya teu boga wawasan ulama nu titah milih teh jeung ulama na lain ulama Golkar ulah nu bangsa disugak sogok ieu mah ulama nu boga wawasan kaharep ieu nu milih teh jang supaya engke nagara deuk dikamanakeun deuk dikumahakeun pemimpin-pemimpin kitu kene tokoh-tokoh masyarakat hasilna karak engke saha anu terpilih jadilah presiden dibeat teh dipilih ku urang kabeat nomor kedua jadi pemimpin teh bisih lapil imami ku dijadikan khalifah kuur seorang imam seorang presiden ngajadikan khalifah lantarannya nages kolot daya pikir geus kurang nyana nyiapkeun jang pamimpinna nu geus digodog ku nyana geus dipersiapkeun jang mimpin negara dikamasankeun ka para tokoh tanya tentang politik tanya tentang ekonomi jeung budaya coba ge nyana geus mempersiapkeun ieulah tokohna saksian ku para tokoh diurang memeureun di parlemen na ieulah kungku kula dipersiapkeun maka saat ieu kula ngalimpahkeun kawalagan kula wah naon kitu ngaranna jabatan kula terhadap seseorang nu ku kula dipercaya ieulah maka nyana mundur ieu naik atawa nyana wasiat mun kula paeh ulah kasasaha jabatan teh yeuh ieu bae sipulan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an nyana geus wasiat kula maot pemimpin ulah sasaha deui ieulah Umar bin Khattab geus ketika Sayyidina Abu Bakar Siddiq maot geus teh kudu hese deui langsung Sayyidina Umar naik nomor kadua nomor katilu ieu nu kurang keur dibahas wa bistilai jami'i syuruti sah jadi presiden bistilai jami'i syurut ku ngalindih kana sakabeh pirang-pirang persyaratan syarat nu 10 aya di kizaid sementara presiden nu aya kurang ngalaksanakeun persyaratan atau kurang persyaratan tinu 10 andai kata presiden terpilih teh jelema nama muslim jelema nama mukallaf jelema nama merdeka jelema nama lalaki ngan ternyata tina 10 ternyata ro'yuna nu kurang cemerlang ketika ditanya tentang bagaimana perekonomian di negara urang nyana teu ngabogaan wawasan jangan majukan perekonomian di negara eta sementara aya batur nu hebat kolib misalna anu nyana siap untuk mengatur tentang perekonomian jeung perpolitikan dibandingkan nu terpilih jeung nu ieu ebatan nu ieu nyana ngayakeun kukumpulan mun di urang mah eta demonstrasi teh melalui kekuatan rakyat nu jadi ujung tombakna adalah mahasiswa untuk digulingkan presiden terpilih lantaran geus mempersiapkan ken calon presiden nu leuwih hebat istilah karena
ulah digulingkeun mah digulingkeun tapi calon presidennya can aya engke keberantakan negara. Menang. Negara teh anu mantak teu meunang dipimpin ku budak leutik lantaran budak leutik mah teu bisa mempersatukeun bangsa. Boro-boro jang batur pugunya anana ge, encan bisa ngisang-ngisang acan. Budak leutik teu meunang mimpin negara. Nomor kadua cewek. Wanita teu meunang mimpin negara lantaran lamun dipimpin ku awewe. Menyeng teh ceuriknya nama. Boro-boro ku rakyat, boro-boro desakan-desakan manusia. Kakarak ti salakina bae ngan geus bisa ngajawab. Salakina marah haju bae manyun bae. Henteu memecahkan permasalahan awewe mah. Ceurik ngeguling brek beres. Sakitu doang. Manya nu kos kitu deuk mimpin nagara. Deuk kumaha lalakona. Karakter wanita nu mantek teh karakter wanita mah kos kitu nu mantek teu meunang jadi pamimpin acak-acakan negara ketika negara urang dipimpin ku Megawati urang mah bodo teh nyaonanaon padahal nu coplok ieu sabaraha pulau aset negara nu coplok sabaraha lantaran urang mah bodo biasa-biasa bae kalem-kalem bae mun urang menelusuri ka jerona masyaallah aset negara sabaraha anu acak-acakan jeung nu beak pulau sabaraha nu dijual. Urang mah teu nyaho lantaran bodo, kos kieu lah eta lah wanita. Lamun urang nyaritakeun tentang keberadaan negara urang dipimpin ku Soeharto mah biasa bae. Hutang bisa ditutup dipimpin ku Bung Karno mah komo maju negara teh. Rarasaan urang mah teu maju padahal maju. Komo dipimpin ku Belanda mah leuwih maju. Lamun urang nyaritakeun kemajuan negara Indonesia dipimpin ku Belanda jeung ku negara urang, ku urang masing-masing kemajuan ku Belanda. Aya jalan kereta nang Belanda, nang urang mana? Aya jalan nembus rodi, kerja rodi, baheula. Oh, jalan provinsi nang Belanda, nang urang mana? Malah kuari mah dijualan nang urang mah. Ayo coba. Tah. Aya bendungan 12 pintu 12 sadane nang Belanda. Nu di Bandung itu bendungan nang Belanda. Kabeh ieu teh aset-aset nu aya nu diurang nu digunakeun urang nang Belanda, nu urang nang urang mana? Baheula Belanda nyieun jalan kereta, Belanda nyieun jalan, Belanda nyieun irigasi, Belanda nyieun berbagai kitu jembatan-jembatan. Eueuh anu songhek saeutik negara urang. Sugan gunung songhek henteu. Sugan hutan songhek henteu. Kuari urang geus naon nu dibangunkeun gunung sararongek. Sararongek kuari gunung songhek, hutan songhek, laut songhek. Bari can aya ieu mana beubeunanganna. Ieu keur carita perbandingan, berarti kemajuan dipimpin ku Belanda. Mata geunaheunan keneh di zaman Belanda daripada di zaman urang kuari. Lamun deuk nyaritakeun maju, beubeunangan urang mana? Nyieun jalan kuari. Dari anyer penarukan nang Belanda. Di hasil urang mana hasil urang? Ayo coba. Jalan nu belah ditu aya deuk dijual. Nu belah ditu aya jalan geus dijual. Digantikeun ku ari urut jalan, urut irigasi, ku ari jadi pabrik. Lain ngagedean jalan, lain nambahan jalan, malah jadi pabrik. Sabaraha jalan nu leungit nu dipake pabrik? Ai pabrik jang kepentingan saha? Kepentingan rakyat sejenak jang itu ai jalan mah terus ka anak incu. Anyar penarukan eta teh jalan teh di zaman Belanda datang ka bapa kolot urang, bapa urang datang ka urang, urang bisa merasakeun. Jalan kereta Jakarta Surabaya nang Belanda urang bisa ngarasakeun kuari. Hasil urang mana? Urang lamun keur carita perbandingan, jiheuh oge nya kieu maning bikeun di bae ka Belanda tangkorak siap aduh. Baheula ge urang merdeka hayang kan ieu geus si kemerdekaanana teu mampu. Mampu urang teh. Nah. Urang mah sararohek. Toh, lamun urang nyaritakeun tentang perjuangan bapa kolot urang baheula. Muringkat bulu urang. Bung Karno bapa kolot urang ditahan, disiksa, diseret. Eta teh memperjuangkeun bangsa jeung negara. Hayang hengkang Belanda ti negara urang 3 abad setengah ngajajah urang
supaya leuit jana urang teak terus berjuang saya ayah babu runcing golok geus lain golok seket golok taranghau maka berjuang di negara urang teh demi bangsa jeung negara supaya anak urang geus bang urang kos kieu supaya anak urang kan kitu ngaromongna ge anak incu urang supaya ngeunaheun nyana memperjuangkeun. Coba ye, ketika Bung Karno tangkap ku Belanda, jeung Ki Ahmad bawa ke digu langsung diasupkeun ke penjara. Sapoe, dua poe, tilu poe. Paneta di penjara tetep mah Belanda mah lain maksud menjarakeun dek dibunuh dengan tidak diberi makan dan minum. Tilu poe geus leuleus. Ngomongkan Bung Karno ke Ki Ahmad, Kiai. Rasanya kita mati ini di sini. Tidak usah ngomong begitu, Cek Ki Ahmad. Mati urusan Allah. Tidak mati. Kalau nyawa kita masih ada di badan kita tidak mati. Aduh. Bisa ada Ki Ahmad. Enggak usah takut. Ada Allah. Bung Karno, Allah itu benar ada. Tetapi kita tetap kalau tidak makan dan minum mati. Pertolongan Allah akan datang. Tenang. Cek Ki Ahmad, innallaha ma'ana. Kaopat poe geus kicep doa. Atuh teu dahar teu nginum, Pan. Kicep. Kiai, saatnya kita mati, Kak. Tidak. Cek Ki Ahmad, tetap hidup kita. Hidup bagaimana? Enggak makan, enggak minum. Belanda datang ke jero dibuka lawan blok seserian. Sekarang kau mati di dalam penjara. Sekarang kau tidak akan bisa melanjutkan hidup. Geus teu bisa nenaon kieu. Ah seserian Belanda. Digebrukeun deui lawan. Di jero geus karari bae. Cek Ki Ahmad, Bung Karno, pertolongan Allah akan datang. Ketika kita sudah tidak berdaya. Kita sekarang sudah tidak berdaya, Cek Bung Karno. Mana pertolongan Allah? Itu kamu masih bisa ngomong, itu daya kamu. Oh iya ya. Baheula bae teu memperjuangkan negara datang ke kita, coba. Kalau masih bisa ngomong berarti masih ada daya dan kekuatan. Ketika kita sudah tidak bisa apa-apa, baru pertolongan Allah datang. Kalimah poe geus teu bisa nanaon. Sakarari mah. Mencak urang moana pertolongan Allah sebentar lagi. Ketika kita belum pasrah 100% kepada Allah, Allah tidak akan menurunkan pertolongan. Pasrahkanlah diri kita 100% kepada Allah. Jangan ada perasaan, kekuatan, daya di diri kita. Semuanya milik Allah. Cek Ki Ahmad kan gitu. Pasrahkan semua kepada Allah. Nanti pertolongan Allah datang. Bung Karno geus kieu bae. Heeh. Teu ngomongnya. Teu dahar teu nginum. Kunaon ka sore jol bae jelema datang mawasan lewat erang-erang tah di penjara teh pan aya nu bolong sagede-gede di luhur lobang angin asup ka dinya set bluk mawasan dahar di jero coba ye kita makan ini pertolongan Allah dah Bung Karno ge bingungan dia liwat mana jelema ye lawan dikunci bisa mawasan segala rupa ye. Wow, segala geus beres, dahar, sambal segala geus dijero geus. Insyaallah, pahara jasa. Beres, datang ke kobok, set, sasalaman. Ah, naik deui, lewat eta deui, lubang angin, set kaluar. Bung Karno teu ngomong. Eta saha teu ngomongnya. Ijing nang nita saha teu ngomong. Deuk ngomong ka Ki Ahmad bisa salahnya. Secara kanan bae dijero. Kawan dia ada kiai ulah abah kita besok ngaji mingguan di dia ngaji nak hikam teh ya Allah ya Rabbi rada ya tenaga tepe eta isuk datang deh lewat eta di delegen bae ku Bung Karno set set datang deh dahar puf mantep pohara jasa hari ke genep hari ke tujuh mendatang deh ke delapan tetap nanya Bung Karno siapa sih
jangan tanya. Tuh bener baik jeknya. Ini carikan deh. Tuh benar aja saat-saat kos itu tuh benar nanya pertolongan Allah. Nanti setelah kita keluar baru saya jelaskan. Masya Allah. Tak eta teh bisa datang lewat eta kan jelema kiai. Ngosang. Hari ke-8 ke-9 Belanda mawa itu tempat mayitnya naon Kurung Batang. Dianggap paeh kan. Dianggap paeh gua jalan mau Kurung Batang. Buka, begitu buka, blek. Nyara kerkarari, ada apa? Oh. Cak Belanda ini bukan orang. Tutup lagi, siunan atau Belanda ge. Nah itu guys dianggap paeh hasil hirup kayak gagah jasa itu. Tutup, sekian bukan orang ini. Nah, seserian kada di jero. Duaan bae. Oh, Belanda sieun jeung ka urang Ceki Ahmad teh. Padahal urang ge sieun kayana Ceki Ahmad. Ieu nagara. Teu jadi pamimpin nagara pohara jasa digencet ka pandidigul teh. Tapi kan meleset jelemana bleuk ka Jakarta nu digencet na mah hanya tangkal cau. Coba itu bisa kos gitu. Nah, setelah diperiksa di bredel, iya. Di paehan. Mesti siapkan tadi mau Kurung Batang, kuari mau stem. Mesti siapkan. Begitu asupkan dia, dek. Langsung tembak baik, guys. Belanda. Orang jelemana milu keluar jalan nu tadi. Set, berangkat kabe. Belanda kaget. Kemana dia, kemana? Bingung Belanda. Yang bisa keluar lewat lubang itu mah bukan orang, setan jatuhnya. Cak Belanda. Dari bagir kacar itakin. Nah eta zaman baheula memperjuangkan bangsa jeng negara. Datang kakos gitu. Nah iya kercarita. Eta lewat dinya. Jaba anu ngiriman sangu. Jaba nyada keluar lewat dinya. Kok bisa karar itu? Hasil tapa. Dek mimpin negara teh tapa heula. Lamun patilasan Bung Karno di Jawa Timur, patilasan Bung Karno di Bogor, patilasan Bung Karno tuh di Bekasi, patilasan Bung Karno tuh di itu di mana gitu di Cierang, patilasan Bung Karno di dia di Banten, tapa Bung Karno. Mun urang nyaritakeun Padang aya patilasan Bung Karno, urang nyaritakeun Aceh aya patilasan Bung Karno. Etalah endek mimpin sebuah negara. Tapa. Dah dipimpin ku jelema nu tapakan ngeunaheun urang. Sebab naon? Beraninya na ngeunaheun. Adapun kadituna urusan jabatan dan lain-lain sebagainya, eta mah geus macem-macem geus kadituna. Tapi eta lain lalagaan bisa asup kadinya. Eta si kiai saha nu asup ka lawang eta takan naon gara-gara lubang angin moa sangu set. Kiai urang Tangerang kiai. Kiai datang ka dia. Bes dah, mau lebih jakin kayak, mual mau lebih jakin, sih jadi gali ke kuburan anak. Takut itu kan wahara tak mimpi negara teh lain lalagaan satu suara, tidak bisa dibobodoh atletik mah, sakumaha orang tuh bisa dibobodoh dah ketika Saddam Hussein kemari gerak. Kuajeun tinggi ula-ula ge simpati bangsa, simpati manusia, umat sadunia simpati kabeh. Moal pati-pati simpati lamun di jero benak katena henteu aya kemurnian. Moal aya seluruh lapisan boh kafir, boh muslim simpati terutama mukmin, simpati ka Saddam Hussein. Bari di jero nagara na mah aya anu ngalecehkeun ka Saddam Hussein. Tapi tetap baik kesimpatian teh teu bisa dibeli lantaran di jero na aya mutiara. Sakumaha simpatina bangsa Indonesia ka Bung Karno, lain di Indonesia bae Jepang simpati ka Bung Karno, Arab simpati ka Bung Karno, bahkan titi mangsa Bung Karno teh ya mun urang ke Mekah atuh aya di Arafah aya titi mangsa Bung Karno, di tempat Sa'i aya titi mangsa Bung Karno, di Baitullah aya titi mangsa Bung Karno, lain jelema leutik berarti. Lamun urang nyaritakeun tentang keistimewaan Bung Karno ketika ke Afghanistan anu nganyahokeun makom Imam Bukhari secara mendunia Bung Karno. Jeh, lain lalagaan. Tah urang lamun nyaritakeun sejarah kan teu dipuat.
aneh nu dipuat teh hanya nu nakal-nakalna bae. Cinta wanita lah nu dipuat teh, tentang kepekaian lah nu dipuatna, kepositifanna negara jadi merdeka hanya sakitu bae. Lain-lainna teu pernah dibuat. Ketika Bung Karno diundang ke Afghanistan, gideg Bung Karno karena dibutuhkan wawasan Bung Karno di Afghanistan Soviet, maka Bung Karno siap. Yang penting tolong carikan dulu makam Imam Bukhari di mana. Setelah ada nanti saya ke sana. Atau pansana gara neangan makam Imam Bukhari. Begitu datang ke itu salah cek memcet Bung Karno, bukan itu makam Imam Bukhari mah. Yang ini nunuduhkeun Bung Karno. Lain jelema leutik Bung Karno teh nu mantek lumundang nyaritakeun Bung Karno moal angges-angges. Dijore-jore Bung Karno simpati bangsa jeung negara tetep bae. Di PKI-PKI di lain-lain bae cek kata lain bae eta mah sekadar sebuah sejarah anu bisa dipelesetkan. Hate leutik bangsa tetap lain Bung Karno seorang waliullah. Hese deuk galengitkeun ka gorengan, deuk galengitkeun ka bagusan Bung Karno supaya jore teh hese. Sakumaha hesena urang deuk kabaguskeun Pak Harto hese bae. Hese bae kumaha meureun eta mah? Kumaha meureun kajen dibagus-bagus ge teu daek bagus bae. Hese bae. Lain kaayaan buktina tapi di jero benak atekna. Anu padahal di akhir nama Pak Harto ge bagus di akhir nama. Yang sepanjang nyana ngajawat teu bagus, hanya detik-detik terakhir nu rada bagus. Rada bagus teh rencanana. Tuh, Gus Dur dijore-jore eta tetep bae. Nu kamari anti Gus Dur, nu kamari ngajorekeun Gus Dur, nu kamari buta ngabuta-buta Gus Dur, ku ari mawaan zarah nyana nu untung. Nyana nu untung. Nu kamari na ngaula-ula, ngang, buta-buta ye, Gus Dur ye, kuari, yuk kita zarah yuk kesan ye. Tolol teh jelema. Teu bisa dibobodo, artinya hate leutik na mah nyana na ge ngabuta-buta ge eta mah ngan sakadar muatan. Ngan sakadar aya kepentingan ketika berbicara dari hati nurani nyana ge mengakui. Atuh boro-boro di dalam negeri, luar negeri, Amerika, di Amerika sorangan mengakui keistimewaan Gus Dur, di Jepang, di Arab, di Berbagomo, di Mesir, jeung di Baghdad mah atuh ngaistimewakeun ka Gus Dur. Adapun jelema nu ekstrim atuh sepanjang masa kitu bae, mantek urang wari-wari mun magahan ngaji ulah dianggap bahwa ka urang teh haju manut kabeh, ka urang nurun kabeh, huh, bisa tukangin malobaan kena tersebut, biasa bae. Atuh antepkeun ke kanyahoana mah jadi akhirat ieu. Tu urang mah urang bae ngaji bae hayu. Nu ngomongkeun nu nyaci maki nu anu emang teu kadenge ku cileuk aing teh kadenge. Atuh kaajen ke buktikeun di akhirat. Je, perang sana. Tah. Atuh hayu bae urang mah ngaji bae geus pokona mah. Masya Allah. Urang lamun nyaritakeun kaagungan Allah ketika Kanjeng Nabi diangkat jadi rasul, eta teh dulur-dulur nama anti ka Kanjeng Nabi, tatangga nama anti, tapi urang jauh mah urang Madinah nyambut kana karasulan Kanjeng Nabi. Lamun urang nyaritakeun ku ari atuh sarua bae, ku ari teh jelema nu simpati ka dieu bae ka pengajian ulah ka kulana ka pengajianna nu ti Serang ti Pandeglang ti Jakarta Bogor nu ti Tasikmalaya aya anu ti seberang sagala, tapi ini sekitar nama biasa ngajebian atuh masalah. Masalah tuh nyana-nyana urang-urang engke kanyahoana mah jadi akhirat ieu. Jahat teletik mah nyana ge ceurik. Emang teu ceurik-ceurik ka teletik mah. Kok ku nyana henteu milu? Aya muatan di jerona, ego di jerona. Antepkeun rugi-rugi nyana, untung-untung nyana. Urang mah ngaji mah ngaji bae. Jang ngajina ge lain ka hayang maca kitab ieu mah lain-lain. Ya hese maca kitab mah hese. Neukna teu imah ngawuduk we pokona mah geus titik. Tapi lain eta ngaji teh neangan faedah maca mah bisa kadang nyurah bisa itu kene nu teu bisa ngaca kitab lah ngadengekeun bae nu dibutuhkeun mah lain eta naon ieu nur ilahi nu nyulusup ka jero dada nu teu bisa dikasab ku urang. Urang salat bae kadang henteu bisa aya nur ilahi. Urang teh zikir bae kadang nur ilahi mah teu beunang. Tetapi ku ngaji babarengan jeung jelema loba di dinya aya wali, di dinya aya malaikat.
anu bawa nur ilahi. Gimana cina walina? Ulah yang nyahos ya mah. Bisa mengaji ngawuduk balik nges. Ayah, teta nu mahal lah mah. Mantek cekamari cekabib lutbit dan cekabib lutbit. Kadang-kadang nur ilahi itu datang lagi ngurutin guru. Di situ ada nur ilahi. Kadang-kadang lagi ngehadam ke guru, kadang-kadang lagi siratul rahim ke guru, kadang-kadang lagi ikut ngaji. Jadi kita sholat, kita zikir mah kadang-kadang sulit, tapi ikut berjamaah dengan dia, seselaman-selaman dengan dia, dia tiba-tiba ada nur ilahi. Emang kos gitu nur ilahi, rahasia Allah dibikin aku Allah, nudik dibikin aku hamba Allah dirahasiakan ku Gusti Allah. Etanu mahalna, ketika orang anti cilaka ujian, etal hijab. Nah, nu dibutuhkan teh ieu nur ilahi mah. Engkena urang tas ngaji kok jadi tentrem, nur ilahi. Urang ngaji coba di pendopo jeung kiai carita politik, carita ekonomi. Wow, hebat jasa. Datang ka imah puyeng. Lain lalagaan puyeng. Tapi ketika urang datang ka dieu, tak atawa ka pengajian nu lain, beban naon leuh. Pokona mah kiai aing mah teu hayang wauh jeung kiai, nu penting mah aing mah jeung tukang sate beh wauh. Oh, masalah. Wauhan kana jeung si eta dari bajeng ge oh, masalah. Datang tapi datang ka imah tentrem amat. Nu matak tentrem meuli satena 2 bungkus, Pak. Kalem. Mahal, katentreman eta lah nu mahal. Salat jadi meningkat, salat tambah khusyu. Emang ngahusukeun ku, Pak. Di khusyu-khusyu kurang mal bisa ja khusyu mah pamere Allah. Ketika urang nyampur jeung nu bisa khusyu, kadang khusyu aya. Ketika orang nyampur jeung ahli ma'rifat, ma'rifat orang aya faed ngaranna, luluberan ti ahlina nyurup ka urang, eta nu mahalna. Yeuh, tuluy ngaji na bajahar reseh, emang kumaha kitu ngaji. Urang ngaji di pondok 15 tahun, 20 tahun gitu bisa-bisa tuh komunung mingguan. Bisa naon tuh ngaji kos kitu. Parangsana bebah meureun ngaji. Deh, tapi tah nurut ilahi mah kos kumaha? Barang ngaji tek Masya Allah, horenganan kreditan tehar. Aing lamun isuk paeh berarti ninggalkeun hutang. Sedangkan lamun aing paeh boga hutang, roh mal bisa ngajawab. Kape di jero kuburanan. Timbullah nyulusup nur ilahi. Set, ih, mun aing isuk paeh kumaha tuh rugi amat. Hanya sebuah mobil Avanza, hanya sebuah mobil Kijang. Anu ku urang dinikmati nangan sakadar sakit tapi di jero kuburan nu bakar berhadapan jeung Allah urang kape tanda bahwa urang teu bagus. Duh, balik ngaji bebe ja ka pamajikanna. Neng. Je urang ngeridit teu bagus ja kadeng ku Neng. Heeh. Urang ngeridit teh jadi yuk. Ai kakak kumaha sih? Mantak ieu kakawan ngomong ka Neng maning jual apa maning ngeridit teh nyoba ka Neng. Oh. Hayu kakak mah geus dahayam. Ka atuh ulah dijual kieu bae ieu mah bereskeun aja urang meuli deui. Oh jadi dua heeh nu ieu bereskeun aja urang meuli deui anu ulah ngeridit anu cash gantung mah ieu beuheung kakak. Puguh hiji ge ngapa-ngapan ye kakak. Musyawarah lah urang eta ngaran nur ilahi asup musyawarah nur ilahi ngaranna tuh jelema geus berdeposito bae di bank lain teu ngadengekeun ngaji nyana di mamana di radio ngadenge di televisi ngadenge terus di kiai-kiai modern ngadenge bahwa eta teh halal tanggung jawab malah anu tanggung jawab sagala di akhirat. Pokoknya ketika berhadapan dengan Allah, saya tanggung jawab. Ceknya nanti saya usulkan kepada Allah. Kus bapak kolot nabaita Allah. Kohara jasa. Tanya nabaki kuat, Pak. Boleh. Can aya nur ilahi ketika nyana ngaji, merenung. Atuh gagah nur ilahi memang kumaha gitu. Sejuta kali gurunya nangges, tiditu, cep. Asup ke jero hati. Nang Allah kan nur ilahi. Ih, buah iya nu bener mah. Asana salah aing deposito. Si itu kurang kumaha ngadalil jeung sing. Ah, asana teu beres. Didongkrak ku nur ilahi. Gagah nur ilahi mah kajeun ku kumaha. Tet. Geusan lah depositona sieun. Kadengekeun ku kiai. Tulah jangan takut-takut. Enggak lah, saya pokoknya mau udahan aja. Nur ilahi lah mun nancep ka dieu. Boleh lalagaan. Nu mantak kiai wani hudang jam hiji, aju mandi, aju ngalawudu, aju salat.
padahal mah tunduh aya naonan aya nur ilahian ente mah nuwuh nur ilahian barang neuleujeum hiji simbut di ka dieu geumoh bedana aya nur ilahi jeung kan geus kitu mah ulah hese gebelah jadinya jam 2 mah rada deukeut ka subuh hudang jam 2 kebaya setengah 3 tolol teh coba diengke-engke bae ku nyana ge engke-engke naon eta eueuh nur ilahian. Ai kiai nu hudang teu penting mandi wudu salat ku berani padahal mah tunduk aya nur ilahian gagah nur ilahian mah kumaha kitu nyulusup ka jero hate nu kadeuleuh hanya Allah alam akhirat nu kadeuleuh ngeunah naon sih di alam dunia ja urang geus hees bae ti leuleut ditatangka ku ari mah nyedek diteruskeun bae ku tolol-tolol teuing si awak ja ti baheula hees bae urang ja kieu-kieu bae oh perubahan amat isi awak teh. Tak ai eueuh nur ilahian mah tetep bae, lonceng tinggal lonceng. Malah mah bel, beker teh dikriningkeun. Tak. Hudang dipencet teh badeng sia. Padahal mah nang nyana blon teh. Nang nyana hayang hudang jam 1:30 nang nyana supaya ngerining. Diteuleun diceulik. Hudang 1:30, goblok gadeng sia. Hese eueuh nur ilahian mah capek kajeun kukuwang. Hese berat. Tapi aya nur ilahian kadang-kadang meweh beker hudang teh ging sudang teh lah di deuleu oh can waktuna parehna geus digandeng geus nyana mah hudang eta aya nur ilahian pokona mun aya nur ilahian mah geus moal kabetrak ka jeung kumaha ge kejencak urang capek-capekan atuh henteu bae sep nyulusup ka jero teh cet urang emang eueuh nur ilahian aya urang ge kahijab lantaran Allah nyen kangjeng kangjeng nur Allah imah keur carita sompralna ya Jabir hey Jabir awwaluma khalaqallah pangheulana nu diamel ku Allah ismi min nurillah awak kula tina cahaya Allah hey Jabir pangheulana nu diamel awak kula ku Gusti Allah tina nur Allah ya cek kangjeng Nabi kakarak dirinya summa kadituna karak marane tinur kula jadi urang kabehan aya nur kangjeng nabian ndek kafir ndek mukmin kabeh tinur kangjeng nabi jadi aya nur kangjeng nabian awak urang teh ngan urang teu bisa ngabongkar nurna kahijab ku poswan kahijab ku sekupi kahijab ku pendopo kahijab ku gubernur, kahijab ku cinta-cinta, jabatan, dunia. Etalah nu ngahijab nur kangjeng Nabi urang. Matak etalah nu kurang deg disingkapkeun melalui sorangan hese ku ngaji kadang kasingkap. Tet. Nyingkap teh apan aya nu nyingkap ngahaja awage aya nu kasingkap ku angin teh urang neuleu weh. Kasingkap. Jadi urang neuleukan. Weh beunta urang geus sarua bae. Nah, aya anu emang nyana nyingkapkeun sorangan. Beda deh, tapi mau ku angin mah orang gak asana betah. Orang gak malah mamun bisa menghadorotan angin-angin sing gede. Eta kasih gabu angin, karena ngongkong. Nah, iya kesaru aja. Ketika orang ngaji, guru bisa kadang nyampaikan. Allah, anu mere nyingkapkan. Zat, jahe seakan Allah kadele, seakan akhirat kadele. Mahal eta. Tuh, keluar, kadele Allah. Zat, nilu, bayi Allah, katutup deh. Barang lele jahe eueuh teh nu tadi teh indahan nanya jahe kemana pulangnya ke Cikupa saya ke Cikupa iya saya sendiri bonceng boh mantas ngaji ngabonceng jahe nur ilahi kemana eta nur ilahi stebareres jeleman iku lu mah nyaritakeun doang emang aya nu kitu ulah loba omong pokona mah kitu bae geus pokona mah cak anu ngabonceng sial teh kieu nyahoman ulah loba omong. Asana anu bebeja, anu bebeja ulah sok sieun anu bebeja teruskeun bae engke. Asana nya minggu haleup mal ngaji. Terus anu nitas ya ngaji ka dieu. Ngitah henteu. Nah, wa bistilah ijami syurut. Jadi membawai menguasai ngalindih kana sakabeh persyaratan nyana bisa ngagantian presiden. Nukatilu bisa na jadi pemimpin teku ngalindih ngelehkeun nu jadi pemimpin lantaran pemimpin kurang memenuhi syarat atau teu ngalaksanakeun kana persyaratan-persyaratan kepemimpinan nyana siapeun disleding ku nyana dikorin melalui ku
kekerasan, kekuatan demo berarti. Gulabah bada mautil imam. Atau sabada paeh langsung nyana berdiri. Atau melalui kekuatan tadi, demo. Disiapkan nyana. Lamun urusan demo kuari. Mesir teberes-beres. Kepemimpinan teh perbut kepemimpinan. Sebenarnya nama Mesir mah ahli sunnah wal jamaah hebat. Kok bisa perbut di jero nama lain perbut nu katumpangan ku Amerika nu perbut. Masyarakat tersep ka pemimpin we teu kudu caritakeun ku kulangaranna. Ieu ditumpangan ku Amerika titangalindih sementara masyarakat anti ka Amerika. Salilana kitu bae atuh. Pilihan masyarakat elehkeun deui ku ieu imah dimodalan ku Amerika, gulingkeun deui. Ke pemimpin ieu masyarakat teu resep ka nu ieu, nyieun deui pamimpin, gulingkeun deui. Datang ka kuari teu anggeus-anggeus. Kuari aman melalui serangan ISIS. Masya Allah, terus-terusan. ISIS yang menguasai dunia. Terus asup deui kuari ka ditu ka naon kitu ngar ka Turki. ISIS geus dipersiapkeun deuk asup ka urang. Ka Indonesia ISIS, ISIS geus asup, geus aya mata-mata. Agen ISIS di Indonesia teh geus aya. Nu kamari mah dicaritakeun eueuh kuari mah geus aya. Waktu kerame-rame agen ISIS di Indonesia encan aya, kuari mah geus aya. Mantak dicoba melalui Papua belum ISIS neuk ngamuk. Mantak tenang ditentremkeun bangsa Indonesia kiaina habibna kabe nanti dulu. Sebab naon? Sekedar urang membalas gampang sebab urang mayoritas. Gereja nu aya di urang beuleuman ku urang gampang jeung jelema-jelemana beuleum menang urang mayoritas Islam mah. Tapi lain eta bendera nu diacungkeuna di Papua deuleuh heula. Apakah bendera Katolik, apa bendera Kristen, apa bendera Yahudi deuleuh sebab aya nu ngacungkeun bendera didinya lah kekhawatiran mentok turun ka bae penggede Indonesia langsung datang ke Papua. Tentrem, tenang, tenang, diurang ditenangkan. Sebab naon? Terselidiki diurang geus aya agen ISIS. Mentak diurang melalui Syiah, melalui Wahabi, meledek diadu-adukeun, urang kalem bae urang. Tenang, Indonesia mentak cekula ge teu mudah terpancing, tenang, tentrem. Lamun di luar negeri ieu geus kalut. Diurang teu kalem. Tenang. Sebab di urang mah naranya kene ka kiai. Lamun geus kiai sram, geus teh nama teh nyaho kitu tau. Di urang mah kos kitu bae. Lamun cak kiai ulah, ulah tuh geus teh narurut kene di urang mah. Ka kiai sakitu kiaina ge bloon sebenarnya mah. Tapi dicaluturkeun bae oh masalah. Nah ieu tentrem di urang alhamdulillahirabbil alamin teh terpancing. Saat ieu urang teh ieu teh geus 2 tahun. Geus 2 tahun di negara Indonesia dipancing. Tak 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 supaya kalut tetap itu. Aya ge leutik saeutik waktu kabari di Jawa Timur leutik ditentremkeun akhir. Aya deui leutik di Madura leutik. Ulah merambat. Leutik dianggapna. Henteu menyeluruh. Ieu nu digede-gedekeun tadi di Papua mah. Sebab aya bendera nu ngacung, anu bakal ditukang mayana. Oh, berarti teu kudu atuh. Geus. Mantak warit tenang deui, mantak kalem di Indonesia. Ngeunaheun urang mah geus masalah bae geus. Kalem, sok-sok ngaluarkeun motor ngaji, balik cash pens. Danya boga duit tah, teu boga duit geus tenang bae. Saki geus teu boga duit tenang komo mun boga duit. Geus kalem bae nyaritakeun ieu presiden urang ulah ngomong-ngomong presiden. Geus pokona urang mah urang bae. Tah, eta kos kitu teh ngeunaheun doan. Kalem tentrem. Tah, ieu katilu bisa jadi pemimpin bistilah syakhsin mutaglib alal imam jamil syurut. Nah kumaha lamun jelema pasek deuk mimpin di Indonesia, jelema bodoh deuk mimpin di Indonesia khususna umumna di negara, seorang pasek deuk mimpin negara, seorang bodoh deuk mimpin negara, atawa nya paseknya bodoh deuk jadi presiden, wah mantepnya ini pasek edinya na bodoh edinya na dek mimpin negara kuma wa kadza fasikun wa jahilun fil asaq gitu keneh jelema pasek jelema bodoh pasek bodoh kemudian nyana dek mimpin negara ieu adalah dicoba ku Gusti Allah ketika sebuah negara pemimpinannya paseknya bodoh berarti cocoba
lantaran pasti negara jadi preman. Sebab pemimpinannya paseknya bodoh, gustinya hunka jujur jeung adil. Ia adalah cocoba jang rakyatna, di jerona ayah kiai, di jerona ayah ustad, di jerona ayah pemerintah nu jujur jeung nu adil, di jerona ayah nu hayang ngabaju ke negara. Tapi ternyata orang nu terpilih teh nu pasek jeung bodoh. Sebuah cobaan ka bangsa jeung negara. Sebuah cobaan jang rakyat. Cara menghadapi kepala negara nu kos kitu kudu kumaha? Geus diatur ku syara. Masya Allah geus rapi syara. Nurut urang wajib ka manehanna selamat teu bertentangan jeung agama. Ketika bertentangan jeung agama, salamatkeun agama urang. Nu bisa disalamatkeun, nu teu bisa disalamatkeun, berarti urang kudu manut ka nyana. Nyana keun tanggung jawab di akhirat, urang mah nyanggakeun sadaya-daya bae. Leres urang jadi rakyat. Urang mah jadi rakyat kos kitu bae, geus. Nah, ieu mah ketika seorang pasek, ketika seorang bodoh memimpin lantaran nyana jadi bodyguard, ngelekeun ngalindih dengan kejahatan nyana, dengan kegagahan nyana, sehingga nyana bisa jadi kepala negara, tetap sah-sah bae jadi kepala negara. Nah, urang sebagai rakyat tak keur dicoba ku Allah boga kepala negara model kos kitu, manut nu bisa urang teu milu, nu bakal terjadi fitnah keluar orang. Kira-kira kudu milu baik, milu baik. Masya Allah. Kan. Orang mun diceritakan kuari loba anu pinter, nu jujur jeung adil. Tapi nu terpilihna seperti nu kieu. Sah baik jadi kepala negara. Sebab nyana geus kondisikeun. Silahkan, silahkan baik. Walaupun kukumaha ge kumaha nyana baik. Wa in kana asyan sanajan nyana doraka. Sanajan nyana memaksakan jadi pemerintah, jadi presidena doraka. Urusan nyana, urusan urang, tetap sekadar manut kana aturan-aturan nyana. Urusan agama, nu urang bisa keluar ti aturan nyana, keluar. Nu urusan-urusan urang bisa nyelindep-nyelindep. Salametkeun diri urang. Masya Allah. Tah gitulah carita nu mentek ayalah. Satu pertanyaan lawib tulian nas bi wilayati sabin mumayyizin yarji ulil uqala aw imraatin lamun dicoba di negara pemimpinna ieu budak leutik atawa nu pasek sabar tadi nu bodo cara tadi atawa awewe halian puluh tasarruf mah apakah lulus tasarrufna tasarruf tasarruf anu am nu bertalian ijing syara nyana teu peduli urang kudu nyalametkeun diri urang. Ketika urusan-urusan kenegaraan, urang kudu nuturkeun nyana. Mun bisa segera kudu diganti fihi waqfa. Kuduna eta teh segera dikondisikeun. Tetapi lamun teu dikondisikeun, urang menyelamatkeun urang bae. Mentak cak abah teh mah baheula. Geus de kukumaha ge urang bisa salat keneh dengan tentrem urang bae. Urang puasa dengan tenang urang bae. Urang aya nama bisa puasa dengan tenang urang bae. Adapun nyana boga urusan nyana sabodo teuing, nu penting mah urusan urang bae. Salat, puasa, zakat, urang urusan ku urang, nyana mah teu milu ngurusan, geus di urusan ku urang. Ternyata di urang masih aman kene alhamdulillah. Walaupun aya tumpangan-tumpangan tapi tetep bae urang mah masih kitu urusan agama dicekel ku masing-masing pamimpinna sakieu geus alhamdulillahirabbil alamin. Urang lamun teu nyaritakeun tentang kondisi di luhur, urang mun nyaritakeun kondisi di luhur ngeri. Aya sababaraha sektor nu kudu diomean ku urang lantaran kaharepna cilaka. Geus dipuatan boro-boro di sektor politik, di sektor organisasi bae geus dipuatan ku jelema-jelema nu ulah maju Islam. Ulah maju ahli sunnah wal jamaah. Nah iya, urang dibaca sababara sektor di luhur tegas ayat, tidak ayat, tidak ayat, tidak ayat, tidak ayat. Jadi urang gerak kumaha ge hesek. Urang menyaritakan bos gitu kakarak pusing. Menyaritakan urang dihandap pake pusing naon biasa baik. Terus urang menyaritakan di luhur berarti urang berjuang kumaha caritana. Pasti kudu neangan jelema-jelema-jelema ngalengitkan si eta, si eta, si eta, si eta. Yelah anu nyen pusing di Indonesia. Numentak lamun jelema nu paham kuari pusing kuari. Nu paham kuari pusing.
duh di kumaha ieu kaharepna, berarti berjuangnya terus 5-10 tahun bakal berubah kaharepna. Antek kuari mulayan endek rada dirobah seuti kumaha carana, walaupun ieu di sektor-sektor teh geus aya jelema-jelema anu bakal ngahalangan kana lanjutna ahli sunnah wal jamaah. Eta mah teori-teori, adapun kaditu nama kumaha Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang sekedar rencana, tapi eta teh patut kudu diaji. Sakumaha rencana presiden urang tina taun awal ieu adalah swasembada bakalna pertanian hendek dimajukeun ku Jokowi. Allah lain pilihanana dipanaskeun sia ku aing cakap. Deuk ubah ngomong naon cobanya na yeuh. Kalektor geus disiap-siapkeun dan lain sebagainya. Nu terjadi telak nu aya. Itu urusan urang rencana Allah anu memutuskeun. Nyanggakeun sadaya daya. Qultu wallahu a'lam.